Bade aya naon atuh uwa ka dieu teh? Uwa teh aya perlu deui. Tapi samulina uwa kumaha? Damang. Naon? Ngambang. Naon anu ngambang teh deuleu? Uwa damang. Hah. Be. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cager jang cager. Aya hibar uwa teh. Bade aya peryogi naon atuh uwa ka dieu teh? Hah? Hah, uneh? Lieur aing mananya ge kumaneh? Wah. Geus kabetot. Mareredil tumaha. Hare-hare uwa. Bobogohan deui. Montong deuleu cing karunya ka pamajikan. Pamajikan kieu mah kudu dipikanyaah deuleu. Anu donto, anu montok kieu mah mun bisa mah dilaminating ku sia teh. Uwa. Heuh. Ieu beleket teh kitu getuku. Iuku. Hau hau uwa. Sok masang togel. Haram deuleu nu kitu teh. Tong dipasangan. Mudorotna leuwih loba tibatan alusna. Kudu dibasmi nu kitu mah. Komo jeung backing-backingna kudu dibasmi deuleu. Tapi uwa larasa kata pelakat sadak lakatak lasa blada terakat plakatak. Montong ngacapruk ari ngomong teh deuleu. Aing mah teu ngarti deuleu. Nanaonan kitu ngomong teh. Cing baleg ari ngomong teh. Ya. Uwa mah jauh di jugjug anggang di teang teh aya maksud. Uwa teh. Uwa, uwa, iya. Ini kolot. Uwa teh rek nganterkeun ondangan. Minggu hareup uwa teh rek ngawinkeun incu. Oh. Ku kituna Nyi Uneh jeung Jang Uje kudu hadir. Ah, bantuan uanya. Mangga. Da lamun aya artos matang tos dongkap nya Uje nya. Didoakeun ku uwa. Tah, ieu ondanganana kekeke bisi pahili jeung batu. Kahatur anu dipihormat double U dalam kurung Uneh N U J. Tah, ieu duit. Duit uwa ieu mah. Ngahaja uwa teh mawa duit. Uwa teh jang nyumbang sasieureun jeung sabeunyereun keur baraya-baraya urang anu kena musibah di tanah Aceh jeung Sumatera Utara. Ulah ditingali leutik nah, ulah ditingali gede nah. Nu penting mah kaikhlasan jeung karidoanana deuleu. Nu leuwih hade mah nya gede nya ikhlas. Tah ku kituna mana kencelengna sate acan aya kenceleng urang asupkeun heula ka nu kenceleng uwa. Kitu ti uwa mah omat dina waktuna kudu hadir. Uwa permios heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu. Wa, wa. Eta mah ka kamar abdi atuh. Neh. Aing mah keur teu boga duit aya onangan deui. Itu datang era ku walebe. Nya atuh kudu datang. Maknya ari diondang ku walebe meuni teu datang. Ari tuh ku tukang lotek. Teu diondang ge meuni datang. Sia mah geus kadinya deui wae atuh da ngomongna. Bener bingung hareup. Nya Uje. Bade naon deui Cep? Bade ngagorowok encuy deui. Ampun aing mah. Gusti Agung. Bade mulih aya naon deui wa? Encut.